A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala sayidina Muhammad wa ala ali sayidina Muhammad. Amma ba'du. Surat An-Nisa ayat 3. Allah Subhanahu wa taala menjelaskan tentang bolehnya poligami. Waduh, geus rame we ieu mah. Ya, ibu-ibu jauh paranas. Ibu-ibu jauh paranas ya. Ya, ayat ini sedang menceritakan hukum bolehnya poli. Bapak-bapak jo aratoh. Kan ieu mah keur nyaritakeun hukum lain nitah poligami sanes. Nyarioskeun naon? Hukum. Karena kita sedang menjelaskan tentang hukum poligami gitu. Ada ibu, ada tong baperannya, tong baperan. Aduh, ya pas ayat ieu mah rada-rada ya. Nah, benten ya, kade. Tong diliwat ayat ieu teh kade. Nah, ayat surat An-Nisa ayat 3 ini sedang menjelaskan tentang hukum bahwa poligami itu hukumnya boleh, tidak haram. Harus bapak-bapak kengeng gitu. Sanes kudu kengeng ya, itu. Ini jadi sedang menceritakan hukum Allah. Jangan sampai anti ibu-ibu. Abdi mah teu narima, ulah kitu. Tarima we hukum ti Allah mah. Ya, hukum ti Allah mah kedah tapi kita menerima keputusan hukum dari Allah, baik yang sesuai dengan hawa nafsu kita atau tidak sesuai dengan keinginan hawa nafsu kita. Saha awewe nu hayang dipoligami? Umum nama teu hoyong kan gitu, normal ibu-ibu nya. Alhamdulillah keun ya mah keur nyaritakeun hukum ya ke beda deui. Nah ieu teh alus poligami alus henteu eta mah beda deui judulna benten. Ieu mah keur nyariosteun bahwa status poligami hukumnya boleh menurut syariat Islam. Tarima we. Lamun urang ingkar karena hukum menangna poligami teu sah imana. Keluar tina agama Islam. Ceuk Allah menang, ai ceuk urang jauh teu meunang. Kade ulah ingkar. Urang jelema iman kudu narima we. Katos ibu-ibu, terutama kaum ibu-ibu nya kedah nampi we bahwa poligami itu boleh, tidak haram. Dibolehkan oleh syariat Allah sendiri yang membolehkan di dalam Al-Quran. Karena perkawis terjadi nak poligami beda deui tama caritana gitu. Ketika terjadi poligami, bagaimana kewajiban orang yang poligami? Nah itu aya kewajibanana itunya, aya kewajiban. Sebelum ayat ini turun, ayat yang ketiga ya dari surat An-Nisa, sebelum ayat ini turun, para sahabat banyak yang mempunyai istri lebih dari 4, ada yang 10 istrinya, ada yang 8 istrinya. Maka setelah turun ayat ini dilarang lebih dari 4. Jadi sudah 4 lampu merah tuh. Bapak-bapak kade, geus opat mah lampu tidak boleh lebih dari 4. Dan semua itu ada hikmah di balik itu. Kunaon ari awewe teu meunang boga salaki leuwih ti hiji. Ai pamajikan mah salaki beunang boga pamajikan leuwih ti. Itu ada hikmahnya. Coba lamun ayeuna salakina 4 awewena hiji. Bin saha engkeuna? Bin opatan meureun. Riweuh tuh. Ya, jadi semua ada hikmahnya. Ya, kita serahkan ini aturan dari Allah Subhanahu wa taala, kita terima ya. Raditu billahi rabba,
Apa artinya raditu billahi robba? Aku ridha atas ketentuan hukum Allah. Allah memastikan hukum bahwa hukumnya poligami, hukumnya boleh ya, tidak dosa, teu haram, lain pagawean nu haram. Matak tong riweuh. Cuma jo riweuh anu poligami teh. Da teu haram atuh. Ya, make riweuh sagala. Mun kitu mah bobogohan, mun kitu mah lacur puguh haram. Poligami itu boleh hukumnya, asal hukumnya poligami adalah boleh, kata Ibu. Nah, bagaimana kalau orang yang poligami? Apa kewajiban yang poligami? Nah, ada kewajibannya ya. Di dalam kitab Ihya juz 2 halaman 50 dijelaskan oleh Imam Ghazali radhiyallahu anhu. Kan we ieu mah keur nyaritakeun aturan hukum kerjalma anu poligami. Boleh-boleh saja. Tong rariweuhnya bapak-bapaknya gitu. Ibu-ibu tong rari kujrut ieu mah salemur saja gagatnya beda aya poligami teh riweuh. Biasa-biasa we. Da hukum Allah atuh teu kudu riweuh. Lamun aya poligami urang bapak-bapak kumaha? Nya urang ngadoakeun sing saroleh, sing maslahat, sing tiasa ngalaksanakeun kan beres. Ieu mah jadi rariweuh. Ya, jadi kumpar kompor ya. Ya mah. Ya, ulah ya. Ya, itu biasalah. Kudu dianggap lu biasa. Oleh Allah dibolehkan, mengapa kita tidak terima? Allah yang bolehkan. Nah, nanti ada tugas-tugasnya. Bagaimana suami yang poligami, bagaimana istri yang nah itu kita harus tahu ya. Yang poligaminya harus tahu aturan poligami, yang dipoligaminya seorang istri pun harus tahu aturan yang dipoligami supaya beres ya, supaya beres. Apa kewajiban suaminya, apa kewajiban istrinya, istri pertama, istri kedua, ketiga, keempat, bagaimana kewajiban mereka, ada itu aturan semua. Nah kalau dilaksanakan ini aturan semua, beres beres roes nyamu biasa mimiti job parurum job bejam dunia biasa eta mah tuh nya wajar eta mah nya itu geus biasa aja itu meujeeh begitu ruas karek ngadenge kanyahoan job panas tiris. Panas terutama ibu-ibu ya, wah job panas tiris, job teu ngeunah sare, teu ngeunah dahar. Waduh, perang ya jeung nafsu, perang jeung setan. Wah, dirinya tah jihad fi sabi. Nah, disitulah perlunya ya seorang suami harus bijak sana. Sok eta Pak majikan anu keur panas tiris teh nya. Diupahan cenah norma deui tah nya, norma deui darahna nya. Pan keur naik tah darahna teh, naik darahna diupahan ku carogena ya. Seorang suami harus bijaksana itu. Katos bapak-bapak ya, bab poligami mah sensitifnya. Kadang-kadang ibu-ibu mah nutupan eta tah, nutupan naon? Cepil moal ngadagukeun buya ya mah. Tapi insyaallah ibu-ibu di dieu mah saroleh sadayana, solehah sadayana. Amin ya rabbal alamin. Aduh, teu diterangkeun da ieu aturan Allah, diterangkeun teu akur jeung hayang. Tapi teu akur jeung hayang teh ceuk ibu-ibu, beda jeung bapak. Bapak jeung bapak insyaallah akur. Ibu-ibu teu akur jeung hayang jeung ibu-ibu. Aduh ya. Ya mah kudu masang jurus yang ngadegekeun ieu mah. Babna ieu mah bab poligami. Ya poligami mah bujang-bujang nu teu nyaho hukum, nu nyaho hukum ge kadang-kadang jagoan. Nu nyaho aturan ieu teh beuneuh da kumaha itu nyeri eta. Nyeri hate eta jadi hate. Nah, ieu bab poligami. Allahu akbar. Sing saroleh sadayananya. Sing saroleh eta nu jadi masalah mah teu saroleh, jadi masalah teh. Lamun saroleh mah moal jadi masalah. Matak doakeun ku urang sing saroleh sadayana. Amin. Idza kana lahu niswatun. Nah ini di antara penjelasan bab poligami.
dina kitab Ihya juz 2 halaman 50 sok baca tanu poligami. Baca. Idza kana apabila ada lahu tetap kepada itu seorang laki-laki niswatun perempuan-perempuan, yakni istrinya bukan satu, punya istri lebih dari satu, rek dua, rek tilu, rek opat gitu umpamanya. Fayam bagi maka seyogianya apa ayadila melaksanakan keadilan seorang suami bainahunna di antara mereka para istri. Tah kitu kawajibanana kudu adil sisa laki ka eta bojo-bojona. Wala yamila ila ba'dihinna dan tidak condong kepada sebagian dari mereka para istri. Kudu adil. Nanti penjelasan adil itu apa dan di mana letaknya harus adil itu. Fa in kharaja maka jika keluar sang suami ila safarin kepada pepergian rek nyaba ye salaki. Warodas tishaba wahidatin dan ini suami mau membawa satu istri dari istri-istrinya. Bagaimana adab-adabannya? Aqra'a bainahunna maka mengundi itu sang suami antara itu perempuan diundi ya reka mana ka pasar reka Jakarta rek jeung bojo undi heula tah nu kaluar ta eta berarti gitu cenah tah eta adab-adabana gitu anu poligami teh kitu cenah ya diundi heula di mana bade angkat-angkatan teh nu hasil undian berarti ngiring jeung carogena. Kadzalika kana yaf'alu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam seperti demikianlah Nabi sallallahu alaihi wasallam mengerjakan, itulah sunnah Nabi. Lain ukuran kawinna hukum sunnah Nabi prakna ge kudu melaksanakeun sunnah Nabi. Tah kanjing Nabi teh kitu. Nabi itu istrinya banyak 9 yang ditinggal meninggal ya. Apabila beliau mau bepergian mau membawa satu istri beliau adakan undian antara istri tersebut ya. Kalau yang keluar berarti dia yang ikut dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Itu adab-adabannya. Fa in dzalama imra'atan bilailatiha qadalaha. Nah, andai kata mendolimi sang suami kepada istrinya dengan malamnya giliran ya itu giliran yang nomor 2 dia tidak isi maka wajib mengqadha untuk yang ia dolimi tersebut. Jadi kudu aya penting ieu pos 1 penting naon pos 2 pos 3 kudu teh wajib kilirna teh hukumna wajib qadha lah. Jadi aya ngodoan ngikilir teh aya kodo. Lain salat wae kodo teh kilir ge aya kodona. Ya, keur anu poligami. Fa innal qadha'a wajibun alaih, maka sesungguhnya mengqadha hukumnya wajib kepada itu suami. Wajib. Lamun wajib ditinggalkeun kumaha doraka kecuali si istrinya tersebut mengridhokan. Keun wae akang abdi mah nampi ridho di giliran saminggu sakali. Wah eta mah istimewa pisan awewena nya. Istimewa. Mangga teu kedah janten hutang. Eta mah berarti teu janten tapi lamun ceuk pamajikan teh akang kamari teu aya di abdi. Jadi hutang. Eta mah wayah da kudu dibayar. Da eta hukumna wajib. Masya Allah gedingan gitu kahartos tuh ibu-ibu bah gumujeng wae bab kilir ya. Nah gitu tah ibu-ibunya ada gitu si istri-istri ya para istri-istri yang dipoligami oleh sang suami itu harus membantu suami. Kang lain giliran abdi lain diri abdi ayeuna mah ka ditu pos 2 Kang kitu kudu teh si pamajikan teh kudu ngarti cek nu kadua pas giliran nu katilu Kang sanes giliran di abdi ayeuna mah kilir katilu kudu kitu mun bisa mah dianterkeun tah kudu kadua teh
hayu diatur ku abdi kanu katilu gitu kuduna teh bade kitu moal ibu moal insyaallah sarolehah ibu-ibuna sadayana ieu mah keur nyaritakeun aturannya itu dah ibu-ibu nya pasca beneran itu salah kita kilirna teh kuduna di nu kati iya di nu kadua cek nu kadua kang sanes giliran di abdi akang teh ieu teh dolim akang kanu katilu ku abdi du anter ayo gitu kanu katilu wah eta mah sawarga awewe nu kitu mah nya ahli sawar masyaallah aya nu kitu aya ade ulah dolim kang ulah kaditu ka abdi we hungku dolim tah mah kade teu kengeng dolim kudu kitu jadi sisa pamajikan teh kudu ngadukung karena kewajiban nu jadi salah salaki ulah salaki rek ngalaksanakeun kewajiban dihalang-halang ku pamajikan justru ku pamajikan dinaonkeun dijurungkeun kang punten sanes bagian di abdi kang ayeuna mah gitu bahkan cirian jadwal di abdi kang tuh jadwalna kang tuh malah anu mah sanes di abdi kang tuh di kilir katilu gitu atawa ka hiji atawa ka opat sanes di abdi kahartos masyaallah wa in dzalika yahtaju ila ma'rifati ahkamil qasmi ketika demikian membutuhkan sang suami mengetahui hukum-hukum bab gilir bab keadilan di dalam poligami boleh silahkan mun bisa adil wa dzalika yatulu dzikruh wa qad qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan sungguh telah bersabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam man kana lahu imra'atani siapa orang yang mempunyai dua istri famala ila ihdahuma dunal ukhra maka dia condong kepada salah satu dari dua istri tidak condong kepada istri yang satunya lagi artinya dia berbuat zalim kepada salah satu istrinya tidak berbuat adil walam ya'dil wa fi lafdhin walam ya'dil bainahuma dia tidak bersikap adil di antara dua istri bagaimana kelak di hari kiamatnya jaa yaumal qiyamati maka datang itu orang pada hari kiamatnya wa ahadu syaqqaihi ma'ilun sedangkan salah satu dua pinggir badannya orang tersebut ma'ilun adalah yang condong engke di akhirat lumpangna dengdek lumpangna tanu dengdek teh eta nu teu adil baheula kajawan si eta teu adil baheula nyanungna teu adil dek talumpangna ke di akhirat kanyahoan tah nu darareng nek lumpangna di akhirat da teh nu poligami teu mudah-mudahan doakeun sing aradil nu poligami sing aradil sing beres roes sing saroleh sadayana amin ya rabbal masyaallah tak kitu ibu-ibunya kita darah rendek dah gitu masyaallah wa innama alaihil adlu fil ata'i wal mabit yang harus sikap adil sang suami kepada ya istri yang dipoligami satu fil ata di dalam memberi mun urang ya kalau seorang istri seorang suami punya istri lebih dari satu dia mau memberi kepada istri yang satu harus sama pemberiannya kaditu sarantang kadieu sarantang ulah kaditu sarantang kadieu sarenteng kudu sarantang sampai katanya ada seorang ulama punya istri dua dia diberi ikan emas satu ya teh kumaha ngabagina da kudu dibagi lamun dibagi hiji kudu bagi deui hiji dibelah dua dah log emas teh belah dua supaya sarua duh kudu kitu jadi masihan teh kedah sami mun urang masihan ka dieu kedah kamasihan ka dieu gitu ulah salah sawios harus sama di dalam memberi tentu lihat situasi oh iya mah ada budakna rea ieu mah can boga budak berarti ieu leuwih loba meureun kitu nya tapi harus memberi kalau kita memberi kepada ya istri yang pertama yang kedua pun harus kita beri
Itu dalam keadilannya ke atas. Yang kedua, wal mabit, dan menginap. Kudu adil dina nginap teh, dina meting teh. Di dia sapeting, di dia sapeting. Di dia dua peting, di dia dua peting. Kudu kitu. Ulah zalim ke atas. Jadi adilnya itu harus adil di dalam memberi dan adil di dalam menginap bermalam gitu. Wa amma fil hubbi wal wiga fadzalika la yadkhulu tahtal ikhtiyar. Adapun adil di dalam cinta, waduh, daerah cinta mah hate teka tingali teka temong. Masalah urusan cinta itu tidak ada patokan adil ya. Wal wiqa, dan wiqa, fadzalika, maka bahwa itu la yadkhulu tahtal ikhtiyar, tidak masuk di bawah pilihan. Jadi nu kudu adil teh nyata fil ata'i wal mabit, di dalam memberi dan di dalam mabit menginap. Nah, itu harus adil, dua perkara itu. Adapun yang lainnya itu tidak diwajibkan untuk bersikap adil di dalam yang lainnya. Aing mada resep kene kasih eta tina opat teh teu naon, teu doraka. Ada yang lebih ia cintai ya, di antara yang 4 tersebut ada yang lebih dia cintai, tidak apa-apa. Tapi di dalam mabit, menginap dan memberi itu harus bersikap adil bagi yang poligami. Qala Allah Ta'ala walan ta'dilu walan tastati'u an ta'dilu bainan nisa walau harastum. Allah berfirman walang tastati'u, dan tidak akan mampu kalian an ta'dilu, karena migawe akan bersikap adil kalian bainan nisa, antara wanita-wanita yakni istri-istri, walau harasum, meskipun menginginkan kalian. Aila ta'dilu fi syahwatil qalbi wa mailin nafsi. Jadi urusan cinta, andai kata hati kita lebih cinta kepada umpamanya nomor 1 atau nomor 2 atau nomor 3 atau nomor 4, maka tidak berbuat dosa. Tidak dosa artinya kalau tidak bisa bersikap adil di dalam cinta. Tapi di dalam memberi, di dalam mabit, menginap ya, itu kilir, itu wajib sikap adil. Kalau tidak berbuat dosa, berbuat dolim. Wa kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya'dilu bainana fil ata wal baituta fil layali. Nabi sallallahu alaihi wasallam bersikap adil antara istri-istri beliau di dalam memberi dan dalam menginap pada malam-malam hari. Wa yaqulu, Nabi berkata, berdoa, Allahumma hadza juhdi fima amliku wala taqata li fima tamliku wala amliku. Masya Allah. Ya Allah, inilah kemampuanku pada perkara yang aku miliki, dan tidak ada kemampuhan bagiku pada perkara yang kau miliki dan tidak aku miliki. Ya, ini apa? Kecintaan. Di antara istri Nabi yang 9 ya, yang paling Nabi cintai yaitu Sayyidah Aisyah radhiyallahu anha. Tapi cintanya Nabi karena Allah. Kalau beda dengan kita mah syahwat ya. Nabi itu semua karena Allah, tidak ada karena syahwat, tidak ada. Semua apa yang dilakukan Nabi betul-betul karena Allah. Nah, di antara istri-istri Nabi yang 9 itu, yang paling dicintai oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam adalah Sayyidah Aisyah radhiyallahu anha. Kemudian waqad kanat Aisyah radhiyallahu anha habba nisa'i ilaihi wa sayru nisa'i ya'rifna dzalik. Ya, Sayyidah Aisyah itu paling dicintai, istri-istri yang paling dicintai oleh Nabi yaitu Sayyidah Aisyah. Dan semua istri Nabi tahu bahwa Siti Aisyah adalah istri yang paling dicintai. Wa kana yutafu bi mahmulan fi maradi fi kulli yawmin wa kulli lailatin fayabitu inda kulli wahidatin minhunna. Masya Allah, Nabi sampai-sampai menyontohkan ya, artinya menjadi suri tauladan yang sangat mulia. Nabi itu pernah sakit, sampai-sampai dikelilingkan Nabi, dibawa, giliran ini di sini bawa sampai digotong ya. Teu damang, da ieu mah wajib atuh da, teu bisa diwakilkeun. Teu bisa diwakilkeun kewajiban. Tak bari teu damang ke jungjunan ngalaksanakeun eta kewajiban. Ya, bari jungjunan mah lillahi taala lain karena syahwat nikahna, ya. Nah, itu seperti itu.
Kados bapak-bapak. Hah? Nabi bari dalam keadaan sakit beliau digotong ya, dibawa kepada istri-istri beliau untuk melaksanakan kewajiban mabit. Wa yaqulu aina ana ghadan fa fatanat idzalika imra'atun minhunna faqalat inna ma yasalu an yaumi Aisyah. Itulah di antawisnya. Jadi pokoknya di mana urangnya lalaki-lalaki anu parantos poligami sing uninga kana aturan hukum Allah anu patula patali jeung poli tos uninga diamal kartos kumaha anu teu poligami teu poligami mah teu uninga teu sawios ieu mah anu bade poligami duka aya teh duka aya nu bade teh dari nama-nama apa kitanya terang bilih anu tos terjadi poligami sing uninga karena aturan hukum Allah yang berhubungan dengan poligami supaya tidak terjadi kedoliman antara sesama makhluk Allah. Kita gak boleh berbuat dolim meskipun terhadap istri kita sendiri gak boleh kita berbuat dolim. Kumatu ayat pamajikan dek jadi gararing poligami teh nya ubara deui ku salakina jampeannya jampean ku carogena kumaha cara jampeana bungakeun hatena cumponan kawajiban nu jadi pamajikan cumponan kawajiban urang ka pamajikan cumponan gitu insyaallah dararamang manahna amin ya rabbal alamin. Mudah-mudahan sakedik anu digegeun manfaat kanggo sadayana wallahu alam bisawab wa ilal marji wal ma'ab.